Assalamualaikum. Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sahanya. Tampilannya neng nak? Suka nggak suka? Jawab habis itu. Neng tuh badan naros. Hari A teh naros cinta kak neng. Wih, naros atuh ayam neng. Terus mitosnya naon A? Ayam neng. Walaupun lautan membentang, A mah trek di renangan demi neng. Terus? Nya, walaupun gunung sakitu gede, ku A'a mah rek ditaekan jeung demi neng deui. Leres ya teh. Nyaraos atuh. Jangankan gunung, api mengelilingi pun saya mah akan merobos demi neng. Terus nah, kamari teu datang ka dieu. Grimis neng kamari teh punten nya.